Dituturkeun. Heeh. Kumaha ija. Alhamdulillah. Oh, Raya, raya. Lalu saya saja. Alhamdulillahirabbil. Puji syukuran urang sadayana ka zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang sadayana dina wangi ayeun nyasariung ngunggul sasareng rela ngantunkeun kulawar, rela ngantunkeun hartaban, rela ngantunkeun kasibukan anu sanes. Masana urang waas kincir waya kitu parantos kul, parantos bot, parantos he, parantos mol, parantos nat. Acai. Tapi alhamdulillah urang dieu waya kieu masih kene kiat bun, masih kene kiat cal, sanaos bari cang, sanaos bari nonot, aya nu bari nangun, aya nu bari runyah-runyah barang hak, aya nu bari nyanyooh hak, aya nu nyarane bari nonot, aya nu bari ngais bud, aya nu bari ud. Tapi alhamdulillah dan masih kene kersa angkat ka pangaos, masih kene daek maos salau, masih kene daek zikir ka Gusti Allah, masih kene kiat eling. Mugia calikna urang elingna urang dina ieu wengi sok sanaos bari nangun. Naos keur ukuran urang mah lumayan, terus ke keur ukuran urang mah lumayan. Sok sanaos naosna bari runyah renyoh barang hakan keur ukuran urang mah sok sanaos naosna bari nyanyooh hak keur ukuran urang mah. Nu penting sing daek heula ngaji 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 ngaji. Lawan ilmu.